Bismillahirrahmanirrahim. La ente diterima ba'dahu dina sabadana akad. Ay la yukbalu tegesna ente diterima. Naon inkaruha inkarna itu zauja at-tahlila kana ngahalalkeun dirina ba'da akdil awali dina sabada akad kasalaki anu kahiji liana ridoha karena saestuna ridona itu zauja binikahihi kana ngawin zauj awal eta yata domanu nyimpen itu ridho al-iktiropa kana pengakuan biwujudi tahlili kana ayana ngahalalkeun falayuk balu maka henteu diterima minha ti itu zaujah naon khilapuhu sulayana itu tahlil wa in sodako jeng sanajan ngabenerkeun ha ka itu zaujah saha asani zauj anu kadua fi adamil isobati dina eueuhna ngawati atawa marawanannya li anal haqqo karena saestuna hak ta'allaqo eta cuman tel itu hak bil awali ka zauj anu kahiji palam takdir maka henteu kawasa saha hiya itu zaujah wala jeung henteu kawasa saha musaddiquha anu ngabenerkeun ka itu zaujah ala rubihi kana ngaleungitkeunana atawa ngilangkeunana itu hak kama sapertikeun perkara apta anu parantos matuakeun bihi kana itu ma saha jam'un ulama loba min masayikhina nyatana ti guru urang sadayana al-muhakkikina pirang-pirang ahli tahqiq kabeh tatimmatun ari ieu eta hiji kasampurnaan innama yasbutu pastina tumetep naon at-talaqu talaq nazauj jawaz naon jawaz mun diluhur mah jawaz al-munkar lah ya. Kal ikrori tebeda sapertikeun ikror bihi kalawan itu tolak bisaha dati rojulaini kalawan saksi dua lalaki adlaini anu adil dua nana hurroini anu merdeka dua nana palayuh kamu maka henteu dihukuman naon biwukuhi kalawan tumibana itu tolak bisaha datil inasi kalawan saksi awewe walau ma'arojulin jeng sanajan sarta lalaki aukunna atawa bukti itu inaste arbaan eta opat wala jeng tetumiba bil abidi kalawan abid wuku'i berartinya tetumiba itu wuku tumibana tolak bil abidi kalawan abid walau sulaha jeng sanajan pirang-pirang anu soleh wala jeng tetumetep itu tolak teh bil fusaki kalawan pirang-pirang jalma anu pasek walau kana jeng sanajan bukti naon alpisku pasek nate eta bi ikhroji maktubatin kalawan ngaluar kenana anu diparduken an waktiha tina waktuna itu maktubah bila udrin kalawan te ayah uzuran.